Dina kitab Syamsiyah halaman 61 jeung 62 ngabahas bab kuliyun. Aya kuliyun tabiiyun, aya kuliyun mantikiyun, aya kuliyun akliyun. Kuliyun akliyun jeung kuliyun mantikiyun dina bab wujud mah diikhtilafkeun ku para alim ulama. Jeung apabila kita bermunazarah dalam bab wujudnya kuliyun mantikiyun dan kuliyun akliyun masuk pada kelas keluar daripada ilmu mantik itu sendiri. Baik, kita mulai pembahasan masalah al-hayawan dulu. Kita bahas dulu babul hayawan. Eta lapan hayawanun lebat kana kuliyun. Hayawanun teh lebat kana kuliyun. Tah eta kuliyun keluar tiru bahasan. Keluar tiru bahasan. Jadi ketika ngobrol al hayawanu keluar tiru bahasa. Aya hayawan tina arah-arah ningali, aya hayawan tina arah-arah makna, aya hayawan tina arah-arah makna hayawanna kana makna kulina. Hiji-hiji. Al hayawan tina arah-arah makna hayawan. Naon ari ngaran hayawan? Jawab ku urang al hayawanu jismu namin. Al hayawanu jismu nami. Jismu namin. Hassasin. Jismu namin hassasin. Mutaharrikun bil iradati. Mutaharrikun bil iradati. Jadi aya hayawan tina arah-arah maknana hayawan. Naon maknana hayawan teh? Jismuna min hassasin mutaharrikun bil iradah. Jisim yang berkembang dan punya perasa dan bergerak sesuai keinginan. Bil iradah. Nomor kedua membahas al hayawan itu, al hayawan ditingali tina arah-arah makna kulina. Jadi bukan melihat pada makna hayawannya, tetapi hayawan melihat pada makna kulinya. Sekali lagi al hayawan itu adalah kuliyun. Hayawan itu adalah kuliyun. Pamufhimu ishtirakinil kuliyu. Hayawan itu adalah ishtirak. Hayawan itu adalah istirok sabab ngariungkeun insan, ucing, kuda, jamusun, wa kullu syai'in anu harirup eta hayawan teh jadi nisbat rulumbungan kana hewan anu sajana jelema, ucing, maung dan sebagainya. Ada yang hewan melihat daripada mana hewan itu sendiri. Sekarang hewan melihat daripada makna kulinya. Makna kuli lain hayawan, tetapi melihat daripada makna kulinya, makna kulinya. Naon eta? Ma la yamtani'u nafsu tasawwurihi min wuqu'i syirkati. Malayam tani'u nafsu tasawwurihi min wuqu'i syirkati. Cos hartina non bieu malayam tani'u nafsu tasawwurihi min wuqu'i syirkati dijadikeun fa'il. Lamun dijadikan maf'ul malayam tani'u nafsa tasawwurihi min wuqu'i syirkati. Hartina perkara anu kacegah kagambarkeun. Perkara anu kacegah kagambarkeun ku sabab tumiba kana rurumbungan. Ku sabab tumiba kana rurumbungan.
Bisa teu ngagambarkeun hayawan. Tidak tergambarnya. Tidak tergambar hayawan mah. Nah maka tidak tergambar. Pan rurumbungan. Urang ngagambar ucing hewan lain. Hewan. Ngan mau disebut hewan disebutna ucing atau hewan ucing. Ngan ari hewan kagambar teu. Moal bisa naon sababna jerona hewan mah loba. Jadi lamun digambar tidak bisa digambarkan. Paling oge isyarah. Atanapi rumus, paling ge ku rumus ada digambarkeun mah teu bisa ku rumus mah bisa. Model gambar awewe buleut tanda panah buleut plus lamun lalaki buleut naon teh nyungcung gitu nya. Buleut nyungcung. Eta mah gambar lalaki lain, eta mah rumus. Ngan hewan mah tidak bisa tergambar lamun ningali kana kuli. Jadi bahasana kumaha ma la yamtani'u nafsa tasawwurihi min wuqu'i syirkati. Kula bae disebut we kitu teh fauna flora ari fauna mah tumbuh-tumbuhan flora. Teu bisa digambarkeun, bisa ge dirumuskeun, mah digambarkeun mah teu bisa. Sok gambar hewan kumaha? Gambar hewan kumaha sok gambarkeun da hese. Aya gagambar bentukna kuda paling oge. Gambar bentukna kuda. Keun. Katilu al hayawanu ku arah-arah makna hayawan jeung makna kuli. Dah. Nu katilu mah nisbat berarti. Nah anu katilu nisbat pan murakkab. Murakkabun minhuma teh murakkabun al murakkabu minhuma. Jadi kacamatana tilu, kacamata hayawan kana makna hayawan, kacamata hayawan kana makna kulli, kacamata makna hayawan kana makna kulli gitu. Nomor katilu berarti al hayawan ku arah-arah makna hayawan jeung makna kulli. Tegasna nu hiji jeung nu kadua dihijikeun. Tegasnya yang ke satu dan yang kedua disatukan. Jadi two in one. Borojol weh, tulisnya borojol. Borojol weh gitu. Borojol weh anu kahiji disebut kulliyun tabiiyun, anu kadua disebut kulliyun mantikiyun. Balikan deui. Borojol weh anu kahiji disebut kulliyun tabiiyun, anu kadua disebut kulliyun mantikiyun. Atos anu katilu disebut kulliyun aqliyun. Naon ari kulliyun tabiiyun ningali perkara kana makna eta perkara. Naon ari ngaran mantikiyun ningali eta perkara kana maknana eta perkara. Naon ari ngaran akliyun ari ngaran akliyun mah nisbat antara makna si eta jeung maknana nu nempel kana si eta disebutna akliyun. Tadi teh borojol weh kumaha bete? Borojol weh anu kahiji disebut kulliyun tabiiyun, anu kadua disebut kulliyun mantikiyun, anu katilu disebut kulliyun. Da eta teh lamun dakwah digojalikeun mah geunaheun teh.
Ghazali mah pan rada tenang ngajina teh geninnya kalau lagamna teh pas kadenge ka harti ku akar rumput, ka harti ku menengah, ka harti ku luhur. Mujeuhna penting ayeuna mah urang ngajikeun kana bab mantek teh rada dikolecerkeun saeutik teh. Di mana-mana jelema nisbat ningali kana bab hayawan ngaboreker nak cek ilmu mantek menurut kacamatana dibagi kana 3. Da hayawan teh pan kuliun teh ya. Di mana-mana ngobrolkeun kuliun ngaberejelna 3. Aya kulian aklian, aya kulian mantikian, aya kulian tobiyan. Cik pangbuligiran ke hiji-hiji da teu pati ngarti da geus dilatih ngadenge kuli teh. Ngadenge kuli teh ngan dagang we urang kuli. Padahal kuliun teh khamsatun dunan tikos. Eta 8 kuliun teh bejana mah cenah aya hartian kantenan tergantung kana ngamanaanan. Anu eta kuliun teh dicontohana ku 8 hayawan berarti ngijirna dina 8 hayawan anu eta hayawan teh kuliun tergantung ngijirna di mana-mana ningali 8 hayawan kana makna eta hayawan. Naon ari ngaran makna hayawan? Ari ngaran makna hayawan teh jismu namin hassasin anu mutaharrikun bil iradah. Yaitu jisim yang berkembang dan punya perasa bergerak. Sok bergerak kumaha kahayang kaluhur, ka kaler, ka kidul, nubruk, cicing, nongeng, nangkara, hewan. Wadona eta mah tabiina watakna memang kitu. Tabi'i teh watak nu kahiji teh. Anu kadua naon? Al hayawan ditingali tina arah-arah makna kulina di arah-arah makna kulina. Ari hayawan teh naon? Kul hayawan teh naon? Kuli. Hayawan teh kuli teh contona hayawan teh contona kuli teh contona. Berarti aya dua. Aya ningali kana hayawanna, aya ningali kana kulina, aya nisbat ningali kana hayawan jeung ningali kana kulina teh kitu. Naon ari ngaran isim? Aya ningali kana mana isimna, aya ningali kana mana kalimahna gitu. Pan kabeh ge kalimah isim, kalimah fiil, kalimah harap. Aya ningali kana isimna, aya ningali kana kalimahna, aya ningali antara kalimah jeung antara isimna. Modelina jurumiyah wa aqsamuhu sabaraha hiji? Wa aqsamu sabaraha hiji? Salah satu. Sebenarnya mah wa aqsamuhu arba'atun ismun wa fi'lun wa harfun wa ismu fi'lin. Wa ismu fi'lin wal amru illam yakul linuni mahal fihi wasmuna husawa sarua teh kalimah, sarua teh kalam disebutna kalam isim fi'il. Jadi kalam itu sebenarnya ayat 4 lin ayat 3 isim fi'il harap isim fi'il begitu. Nah, disebut isim fi'il, disebut isimnya siga isim, disebut fi'il memang ayat tanda fi'il dina makna fi'il tapi dina buktosna wado isim, disebut isim fi'il siga soh, manana mah lain soh, makna nama uskut dina lapadna isim dina maknana fi'il, ngaranna isim fi'il. Ada juga hayawan itu nisbat antara makna hayawannya jeung makna kulina gitu. Dari kali hayawan teh naon? Kuliun, ari kuliun teh contona hayawan. Aya ngabahas hayawanna, aya ngabahas kuliunna, aya ngabahas hayawan kana kulina. Tah anu kahiji ngaboleh geran asalna disebutna kuliun tabiiyun. Lamun ngabahas kana kantong keresekna kana kuliuna lain kana hayawanna nu diobrolkeun hayawan tapi ngabahas kulina teh eta mah ngaranna mantikian teh lamun anu nisbat antara kana hayawan jeung kana kulina disebutna akliun gitu. Borojol weh kumaha bieu teh? Borojol weh nu kahiji disebut tabiiyun, nomor kadua disebut, nomor katilu disebut
mantikiyun non aqliyun. Jadi ari kuliyun tabiiyun mah eta wujud dina buktina wujud da memang eta hayawan teh hayawan. Memang eta hayawan teh disebut hewan. Nah maka disebut hayawan eta hewan sabab hayawan teh kuliyun. Hayawan teh disebut kuliyun anu asupna kana kuliyun tabiiyun. Ta eta kuliyun tabiiyun teh sajuz tina hayawan anu wujud. Jeung ari juz tina wujud eta teh wujud. Begitu lain. Ari juz tina wujud eta teh wujud. Balikan deui. Ari sajuzna tina wujud teh eta teh wujud. Heuh teh. Sapotongna tina aya eta teh aya dirinya kakarek bebeskeun wa amal kulliyani kadinya bebeskeun wa amal kulliyani. Kurang bahasa canggih ke. Akal itu mampu mengamati, ku akal mah mampu ditelek-telek, mampu mengamati sebuah zat atau esensi. Esensina naon? Esensi teh naon atuh cik urang nama? Ya esensi. Kita bahasa keren kan. Akal itu mampu mengamati sebuah esensi yang universal. Esensi yang berbentuk universal. Esensi yang berbentuk universal, esensi hayawan universal kulli. Ari bahasa santri manu bieu tanu tadi teh bahasa santri mah hayawan jeung kulli ganti hayawan esensi kulliyun universal. Artinya akal itu akan mampu menganalisa sebuah esensi yang universal. Akal akan mampu membicarakan hayawan dan membicarakan kulli dengan 3 kacamata. Dengan 3 kacamata atau 3 sudut pandang. Dengan 3 sudut pandang. Ada juga yang pertama, mengamati esensi orang kana tobi heula. Mengamati esensi yang mempunyai sifat universal. Bahasanya disebut universal natural bahasa Arabna teh kulliyun tabi'i. Mengamati sebuah esensi, mengamati sebuah hayawan itu bisa juga bersifat universal natural. Universal natural itu bisa melalui sudut pandang kulliyun tabi'iyun. Seperti hayawan itu adalah kulliyun. Insan juga kulliyun. Zaidun, Bakrun, Amrun, Khalidun, Fatimatun, Hindun, Zainabun, seluruhna tek bengek walang taga nu ngaranna manungsa eta teh kabeh teh insanun. Eta insanun teh kulliyun. Jadi kalau kita esensi mananya hayawan ya kita contohkan hayawan. Kalau esensi itu kita manakan insan berarti contohnya adalah insan. Insan itu adalah Anda bisa melihat daripada universal natural yang disebut dengan kulliyun tabi'iyun. Bisa Anda melihat ke sana. Bisa juga menggunakan universal logis. Universal logis naon bahasa Arabna. So kira-kira universal logis naon bahasa Arabna.
Kulliyun akliyun. Aya secara mantiki, ari mantiki mah intelektual, berarti universal intelektual. Universal intelektual sudut pandang secara kulliyun mantiki. Ada yang secara universal natural, yaitu secara kulliyun tabi'i. Ada juga secara universal logis. Universal logis itu adalah kulliyun akliyun teh. Contohnya seperti entong hayawan mai, contohnya seperti manusia. Yang dari sisi manusia itu sebagaimana manusia. Dari sisi dia sebagaimana dia. Dina kitabnya gitu lain. Al hayawanu min haitsu huwa gitu lain. Al hayawanu min haitsu huwa huwa. Apa yang disebut dengan hewan? Hewan itu dari sisi dia sebagaimana dia. Sok diajar mikir rek mantek kudu kitu. Hewan itu dari sisi dia itu dari sisi dia sebagaimana dia. Bersifatna naon? Sifatna teh namin. Naon namun teh sifatnya berkembang. Kalau manusia itu dari sisi manusia itu dari sisi apa manusia itu? Kalau manusia itu dari sisi dia itu sebagaimana dia. Manusia itu juga berkembang dan metamorfosis. Kupu-kupu namanya. Kupu-kupu henteu jelema oge metamorfosis sarua. Urang teh kerja di kepompong, urang teh ingat teh. Santri itu adalah kepompong, tong loba teuing gerak. Bisi buruk. Moal alus kena moal anakan, tong loba gerak ngajedog we geus. Ngajedog we geus di kobong. Cicing, entong cicing di imah, kudu cicing di kob. Cek Imam Syafi'i, sapir tajid iwadon aman tufariquhu. Pansob fa innal ladidal aishi fin nasobi inni ra'aitu wuqufal ma'i yufsiduhu insaha lam yajri lam yatim. Cicing ari kerja di kepompong mah pan urang tak sana teh dikageuleuheun atuh. Siga hileud hunggul urang teh. Tah engke kudu cicing istiqomah cicing di kobong engke bakal natijahna teh menjadi kupu-kupu dipandang indah, makanannya pun taranu balarau ngalaramis hungkul. Beda jeung laleur. Lalat itu sulit meyakinkan bahwa tai itu bau. Cek laleur mah sesat maneh mah. Itu tidak laleur ngaranna ge meyakinkan bahwa kotoran itu bau itu sulit. Lain eta mah it's my life cenah cek laleur mah. Justru itu adalah kehidupan ke hese tidak. Jadi santri mah kudu jadi kepompong heula ngarah jadi kupu-kupu nu indah. Jadi melihat kullin itu secara tiga. Bahasa keren. Melihat kulliyun atau melihat sebuah esensi gitu tah bahasa keren mah. Melihat sebuah esensi yang universal. Antara esensi dan universal itu melihat daripada tiga sudut, universal logis, universal natural, universal intelektual gitu. Cek bahasa Syamsiah nama aya dina halaman 61 jeung aya dina halaman 62. Naon ari menurut esensi universal tabi'i ya, esensi universal tabi'i seperti misalkan insan. Apa yang disebut dengan insan? Insan itu dari segi dia sebagaimana dia. Jadi manusia itu adalah dari sisi manusia sebagaimana makna daripada mana insan itu sendiri. Nya kumaha ari jelema teh? Nya ari jelema teh sebagaimana jelema we kumaha. Aya melihat nomor kedua melihat secara konsep universal logis. Universal logis itu naon?
yang ada dalam pikiran. Kuliyuna berarti kuliyuna ulah kana esensinya tetapi karena universal ulah ditinggali karena esensinya. Esensi ngaji naon? Mardotillah. Eta mah esensina. Ngan ari kuliyuna mah lain eta. Kuliyuna mah lain mardotilahna. Kuliyuna mah ngobongnya, ngajinya, puasanya, taatnya, hormatnya. Itu kuliyun. Itu masuknya univer. Jadi melihat santri itu ada melihat pada esensinya. Esensi santri mardotillah. Cuman ada yang secara universalnya, berarti ngobongna, disarungna, puasana, dalailul khairatnya, solawatannya, hormatnya. Nah itu. Secara konsep universal itu sendiri. Universal logis. Berarti universal logis mah tanu nomor 2, 5. Sabab mantiki ari mantiki mah logis dan nurek dibahas nurek diaji dina kitab Syamsiah mah ilmu mantik lain ilmu tabi'i lain ilmu akli tetapi ilmu mantiki anu jumlahna teh nyaeta intelektual teh 5 teh awal kuliah tuh khamsatun nanti guys melihat konsep aksiden dan objek yang diaksidenkan ma'rud aksiden aron aksiden universal teh nyaeta jauhar universal itu adalah jauhar aron adalah aksiden aya kam weh ari kam mah kuantitas ari kaep mah kualitas kaifiyahna kaifiyah teh nyaeta kualitasna aya kam ari kam mah kuantitas jumlah pasantren lolobana nyokot kana kam jarang nyokot kana kaif keuyeub lolobana mah kana kam kuantitas asal loba we paduli ora-ora kabeh oge lolobana mah kana kuantitas kuduna mah kana kaifa kuduna kana kualitas tidak ada riwayatnya mama gentur ribuan santri ngadeng ratusan oge henteu mama gentur mah teu ratusan santrina oge ngan kabeh ku Allah dijadikan singa-singa ahlus sunnah wal jamaah. Memang ari naon ari kelasna lauk mah nogan oge 1000 ari kelasna lele dumo mah ngenogna ge 500 ari macan mah anakana oge hiji we ngan hiji oge mau kelenci mah 10 anak-anak teh doma 5 4 3 mau mah hiji we ngan hiji oge mau digitukeun hiji oge mau bias digitukeun. Jadi konsepnya itu universal natural, universal logis dan universal intelektual. Melihat konsep aksiden dan objek. Objek patak disebutna makulat anu 10 itu disebutna naon? Disebutna naon? Makulat anu 10 disebutna naon? Kategoris 10 of kategoris. Makulat asyara kategori anu 10 cadu mungkur haram dempak teu meunang ngabebes ka Allah. Di panggung kitu gentah. Para hadirin sadayana makulat anu 10 sok disebutkeun. Kategori anu 10 teh ya. Tense of kategoris, kategori anu 10 teh atana makulat asyara cadu mungkur haram dempak teu meunang ditoelkeun ka Allah. Erek universal jauhar, erek aksiden aron, erek kuantitas, erek kualitas teu meunang ka Allah. Ngabahasakeun kitu mah da eta mah gambaran-gambaran, ucapan-ucapan yang disampaikan dan ditempelkan hanya kepada makhluk. Jadi kalau Allah kalau ngomong kuantitas, Allah mah lain 0, lain 2, lain hiji, lain 3, lain 4, tetapi Allah mah teu aya bing bilangan. Wahdaniyah lain hiji logatna. Wahdaniyah teh pan jadi sifat salbiah lain, sifat salbiah mah jadi sifat ku henteu. Berarti henteu bing bilangan wahdaniyah teh teu bing bilangan logatna.
Ari kidam naon logatna kidam cek ilmu tauhid henteu aya kawitan. Ari bako teu aya tungtungan logatna lain langgeng jeung heubeul logatna teh cek ahli tauhid. Logatna teh teu aya. Jadi sifat ku eueuhna salbiah ngaranna. Disebut kuliun akli. Esensiana aya dina akal hungkul. Manusia mah aya nu secara gambaran akal hungkul, aya secara mantik hungkul, aya secara tabii. Bismillahirrahmanirrahim. As-salisu al-kulliyah. As-salisu halaman 63. Mulai rada naik-naik ya. Mulai rada naik-naik. Tadi mah rada lempeng keneh taneuh teh tadi mah rada nanyak seutik. As-salisu utawi kaping 3. Anu katilu al-kulliyan utawi kuli loro. Al-kulliyani utawi kuli loro. Kuli anu dua teh cek saha kuli hina. Abdi mah kuli halus kuli. Aya nu kuliun teh sieun ku kuliun. Wal kulliyani utawi kuli duaan. Iku mutasawiyah ini kang nisbat mutasawi, nisbat papada. In sodako lamun nujul. Geunaheun mah in sodako teh di mana in dakhala. In sodako lamun asup gitu. In sodako teh lamun asup berarti sodako di mana dahola geus pigoiri asliyin lahu qad wudiat dewa eta teh lebat kana majaz. Sodako di mana dahola eta diberjalankeun atawa ditukeurkeun. Ditukeurkeun eta mah sodako ditukeurkeun kana dahola berarti majaz isti'arah. Ieu lebetna kana tasriyah atawa bil kinayah. Sodako disarupakeun kana dakhala atawa dakhala disarupakeun kana sodako. Anu ayana musabah atawa musabah beh nu ayana. Anu ayana naon? Nu ayana